Pak Mantri. Eh, ka mana? Ari Pak Mantri. Aya titipan ti nu hajat yeuh. Aduh, boboa torosan ieu nya. Kudu nyambungan ieu lamun torosan mah ieu urang kumaha nya ulah tarima. Ih, geuning kakak lumpat budak teh. Yeuh, bawa yeuh. Moal, moal, moal. Berkat ya bawa yeuh. Moal Mantri, moal, moal Mantri moal. Allahu Akbar ya budak. Hese-hese teuing. Mereka ini bare berkat ya. Ya. Moal Mantri, moal, moal, moal. Kop mere ieu mah jeung bekal ngarit yung. Oh, masihan. Bukan torosan Pak Mantri. Nuhun atuh Pak Mantri.